Duh, kamana nu rek milu teh ieu teh? Sakulilila teuing ti tadi geus kitu lain kieu lain. Kamana coba ieu teh aing mah? Duh. Saridang. Ngerokok, hayu aing ngarokok geus beak sabaraha batang ge ngarokok. Setengah nyaho kieu mah geus tinggalkeun atuh. Ditanggalkeun ke sok ngadat pan kitu mah ngamak. Sok duh setengah. Kayak tadi teang, itu tungguan sok ngamak pan kitu mah. Geus tanggal kitu lain kieu lain atuh da ieu teh. Baheula ah coba ka imahna. Aing mah mana atuh cenah di. Eta geuning ari maneh. Naon ieu teh? Ya heula meureun mah kudu beres heula. Imah memeh mangkat teh. Burukan burukan ah urang naik ah. Lila atuh tadi teh ah. Buru atuh naik sok lila maneh mah. Heula atuh minta sabaran kudu muka heula panto meureun. Ini paribasa terus sabaran pisan. Aing teh sabaran kitu kieu pan maneh teh tadi ge lila atuh urang teh geus akaran kitu kieu geus kesel setengah urang nungguan maneh teh. Milu ku milu nah tapi ngutruk wae. Males milu lagi mah jadi Ih, ari maneh nya pun make mau milu urang tadi nunungan naon atuh nunungan lila di teh milu mah. Hayang ngutruk mah iraha mangkat nah. Tadi ngomong atuh geus moal milu kitu kieu mah. Ari maneh kutu pareleting ih. Pun lain mah majikan da geus besek we da.